Han, lamun ada jumahan kuncian pantau mama dek ini tila. Dek bering janji. Ka itu biasa we ka Bang Eno, inung mah. Heh. Mamat. Ji gue. Kenang deui rek ibak nah. Tunuh. Bukan gope, deungeuna. Tingalikeun aing mah jumahan. Lain gerak udang mah kehet geus beurang geus naon molor we jeung molor kelakuan teh. Baik cukup ku molor hirup teh kehet. Mikir atuh geus gede maju ka hayang kawin sia teh. Ayo ya molor we jeung molor. Anak batur mah tuh deuleu tuh. Budak beung harga daek ngalacai. Sia mah bujeng-bujeng ngalacai ngoret di buruan ge mumul. Udang kehet. Oh iya no torekeun. Hayang torek nyaan meureun sia mah. Naik udang mah tison. Geuning itu mah indung mah teh mah bawel wae. Lain gandeng-gandeng. Nah hirup teh rek cukup ku molor. Nangke gablek pamajikan teh rek molor we kalakuan teh meureun nya. Rek di parabanaon ka bogoh sia. Indung seleto mah indung sancip tara barawel, indung tulun. Dalam bisa pinah indung aing bawel pisan. Jor kehet. Mantog kali itu babas ya. Namarukna aing teu bosan kacicingan sia. Kur molor nyatu we. Jor, mantog kali itu. Anak batur mah nya pinter, soleh, daekan, ngoret. Ngasampu ge daek tuh najan ngenu batur nah sia molor we jeung molor ka itu. Jor ingkah ka itu ingkah. Kaduhung da aing mah boga anak sia. Gunana pisan jadi anak teh. Nalang-nalangna acan. Nah, jeung kaduhung da urang mah teh hayang dilahirkeun ka alam dunya. Dengana tuh jeung dilahirkeun. Ini tak kitu sia mah budak nus tunyung. Di pepatahan di kitu kieu anger we teu asup. Titah itu teu daek, titah ieu teu daek. Sia mah turunan Abu Jahal mah wa. Titah Jumatan kadoon molor. Budak nanahaon kitu babala sia. Mantau gitu Lieur aing molor. Oi. Dia Ayo jumahan. bunga orang mah ya. Jeung horeang. Dah horeang. Teu sarua urang ge. Da mah urang sih mun mah urang bakal kita jumahan. Urang sarua horeang. Nya bukan gope nu urang tuh. Puraku jumahan yang dibekalan sih ngomong. Geus maneh mah jumahan ulah nurutan urang. Jika ulah. Da hoream maneh rumah yang dibekalan ieu jeung kana kotak amal mana sakieu teh. Geus lah meta deungeuna urang yang dahar tuh. Ulun naon? Anu bakal ulun naon. Jik tuh di itu tuh. Di wadah itu tuh. Teu atuh. Tong dibeakeun.
aing kena aing nya mukulan 500 dah haruna naon sok. Bayangkeun kemana genah teh lamun menjadi urang. Tetep genah atuh. Aing rek dahar kebita. Si eta dibeahakeun ngeuna. Siapa teh yang dibeahakeun ngeuna? Siap dengan aing kalau dibeahakeun si kelapar urang teh dahar. Pan menta urang tadi judulna. Kapan cek urang ulah teh beakeun? Sia mah kalau dibeakeun, utahkeun deui. Sing aing we engke pulungan ku maneh sok. Bae mere aing mah. Sia mah da kitu, Bro. Aing ulah dibeakeun. Enggak bahting kita makan isi dia sedih teuing. Yo tuna bungaana nah seutik sok deungeuna. Beakeun urang. Ngomong bukakan yang karasekna tuh kaitnya. Mantau gik sia mah beakeun dengan urang. Baru dengan pajongan pamali yang cokor teh yang buntung. Dalekeun ku aing geus beunghar kemudian dengan amal berek ku aing tah. Aduh lieu teh yang beri nang dengan ge goblok. Pajongannya naon? Aing rek ngurat bumi dalekeun. Goblok aja gitu. Itu mesti Piteng juga ada saha. Piteng! Tok! Kadia mana? Oh! Mana nah tuh jumaahan? Aing maneh sok urang jumaahan kan dibekalan 500. Jaman dahar eueuh deungeuna. Bayangkeun sok. Kos bolon ieu maneh. Yo, dengikeun. Maneh geus sababaraha kali tuh jumaahan. Padina ieu ge cek Pak Ustad anu khutbah ge, mun teu jumaahan 3 kali bakal biji buntut. Tah, untung teh seri ge. Nah, atuh maneh ge berarti di dia teh jumaahan berarti eueuh. Nah, ngaku we aing mah. Sama maneh teh. Geus lah, bae we tong dibeja-beja. Tong di dieu nyebut lah di itu. Kamangieun. Bagus, ayo. Riwo, wayah kieu kokorowokan kehet deh sia. Naon? Son. Ganeng kehet. Ngabarah maneh, ngaganengan imah batur. Bunda Siti Sona ya. Buna cungik sia aing keur sarenyaan sia mah da karon kokorowokan ngarah naon. Nyaho aing teh karek mengih molor. Aing geus 2 peuting teu molor. Ku sia dihudangkeun aing can saparapat-parapat jam acan. Budakna nahaon nu kitu.
Nya maaf atuh Bunda. Stison aya. Awo mantog kata nenek pun kata uang. Carekan ku aing titah ngalacai mumul. Budak nanahaon gitu. Da budak mah teu ngeunah taina. Carekan ku aing taina dibunuh ku aing teu wasa. Mantog meureun gitu ah. Tingkah mana teh angan aku sia lieur aing mah. Lah kitu budak teh kitu-kitu ge da nyaah meureunana. Lamun rek pura rek ngejak ulin si Tison menika makan wae ke urang teh. Urang teh dibawa ulin tuh si Peteng yang ku Leto. Sia mah geriran we teh digubuk ulin ku si Leto. Mantau ge si Tison budak nanaon kitu. Geus daripada ulin-ulin mah teu ngasilkeun duit, bantuan aing tuh mersian balong. Ayo, Ket. Buru. Bung, Aduh. ayo. Ayo. Ya Bunda. Aduh, anjing. Deuleu ieu pamola saha ieu? Aing melak mang puluh-puluh tahun ieu balong tingali. Lain ke urang sumpah. Saha ieu nu ngabedahkeun ieu? Urang apa? Saha? Sok bebejak aing na. Nah lah dibeja-beja. Moal. Ku aing rek duruk. Dieu heula. Ka dieu siana. Alah. Asli? Asli urang mah. Di mana yang budakna? Deuing tah. Teh tadi sang urang dibeakeun tah ku budak eta teh. Aduh. Malahan mah pejumahan tah. Urang mah jumaahan. Situ maharan teu. Heuh pantes da eta mah jelamana atuh. Barudak dajal meureun turunan dajal. Si lain mah ulah pipileueun tah nu kitu teh. Syukur si atong teu dibawa ulin teh. Geus mending ge ulina jeung si Tison tuh jeung si Ari. Najan ge kolot si Ari mah paduli. Mereka bawakeun koloteun sia teh. Ulah jeung si kolot jeung si Piteng wae jeung si Leto. Budak nurus tunjung eta mah deuleu balong aing beak tingali pantesna teh diharakan we meureun kuduaan si Kehed mah teuing dijarwalan eta lauk si goblok. Aing melak-melak geus lila geus naon si babal teh sia. Coblak ku atuh aing lieur ngadengena ge. Lila-lila teuing adegana terus set ka urang ka cemeh, ka urang ka cemeh. Ieu mah cemehna ngocoblak wae atuh jadi lieur urang nangkep tekna kumaha. Heupan tadi aing teh kudu nafsu cenah sia kumaha. Lila-lila teuing adegana di cemeh nyorot ngelos up banget cemeh pesik keuleun penonton. Aya ceuk sutradara sok sia. Mana sutradarana Sok ka dieu si Aber dieu bah. Tanggung jawab si Aber dieu bah. Emang kumaha salahnya tadi? Heuh ceuk si aing loba ngomong pan kuduna kitu nya. Sih tapi urangnya kudu ngesut itu kan tadi urang aya salah. Tuh sia nu salah mah. Hek mikir atuh sia kalakuan teh. Allah aing nyapekeun aing. Geus bae buru lah. Sok. Tulungan heula aing. Buru. Kita pakai gerodongna atuh. Teh lah. Nah, siapa? Sok kudu kumaha ayeuna? Sok eta deui sok patahan, sok siap. Action. Tah matakna. Hirup mah ulah jelema garelo itu. Kumaha geus kieu ayeuna? Nya Bunda. Hei tangan aing anteur nang jelemana. Mung ah. Naon di bieu? Mung. Tuh aing. Tuduhkeun nongkol we. Hah? Di ditu. Ngilu moal. Heuh ieu yuk. Sok ya. Tuduhkeun aing gimana? Nyai mantong ngajengut. Mantong ngajengut atuh da peures kurang tuduhkeun mah. Boro maju lain loba ngomong. Cek emang di bakeuran teh ngaron kitu. Urang mah kurang kumaha geus nyebut Bunda. Alah wanian sia ka aing eta. Aduh. Atuh da nyeri atuh. Sia naon? Teangan aku sorangan. Aduh. Teangan. Wani mana ka urang? Wani. Aduh. Ih gue beja ka papa sia teh sieun. Bapak aing mah briges. Teh sieun aing mah dek briges. Dieu sia ka Jik teangan sorangan. Aduh. Dieu sia. Sok ya. Untuk kita ngerti cemeh seksi ya. Aduh. Bunda
Wani sia ngomong Budak deui. geulis seksi. Wani ngomong deui. Henteu ampun mak. Sia Ampura, karek orang bangkat mah. kieu ge geus wani nyarekan. Mal doraka deui Udah lo sutradara sia ge ku aing dipabuk mah jempe. Heueuh, Teu mah. wani naon? Orang- Sia karek pemeran ge geus wanian. mal doraka deui urang mah. Sumpah. Bolot. Nyeri ya beusi Emang geger otak. anjing aing di tanggal kumaha teh? Aing narima segitu Bapak syuting aing mah tara dibayar briges wae teh atuh. tuh. Bapak aing mah ketua briges. Ya na YouTube. Duitna pake meuli kamera mah. Tripod mah. Aing 2 tahun can kaburuhan 1000 acan. Pindah tuh goblok, pindah channel yang digaji mah sia. Pindah ke mana? Aing Pindah tuh ke si Atta Halilintar jika yang digaji gede mah. Hok da teu kau narima aingna atuh. Udah sahada aing sebenarnya mah suding ngawan sia. Engka paksa bayar barudak. Oh sia. Penonton mah loba keneh aing tahnya. Sok komen anu ngepel ke aing komennya. Milih aing milih si Ancip. Nggak Aing ada lamun lah. marane milih si Ancip deulekeun ku aing nya. Kieu tah. Tangan ku sorangan teh sudi teuing aing mah. Buru teangan heula bantuan Sudi sorangan sampai kapur. Bantuan Mana tadi teh urang teh nyoman teh nyamper heuh ka Sajib. Tadi narek jumaahan. Ah, kita teh urang ngane bukalan 500 euy dahar eueuh deungeuna. Dan si Hancip urang teh minta deungeuna. Ku aing teh deungeuna teh beakeun we bah. Naon deungeuna? Lauk emang nih. Deungeuna teh. Luhung mana mangas dahar. Urang mah ieu encan can dahar. Belum diingetin sama Ayang. Untung teu salat rig aing. Sarua urang leuleus euy. Belum disemangatin sama Ayang. Emang geus mandi can? Oh, acan pan can diingetin sama Ayang. Sia mah tadu mandi we goblok, beda mah tak bodog sia. Ngeus teman tadi jumaahan ketang mani mu. Pan tujuh maahan ya uing. Kapan mandi nama ngeus pan sama mahna. Heeh nya. Oh, gitu. Kemana ke si kehet atuh nih? Aduh. Sia niku ka kolot. Deulekeun ku aing. Pangih dibubui ku aing nyalikeun sia. Mana cek? Kenal mana? Pengalaman. Baik. Kamu masih sekolah? Kasah sia eta ngomong. Wawanianan sia ka aing ngomong gitu. Sekali ini ngomong naon? Nya ka euceuk atuh da urang teh tilang ceuk. Pan ngomongna ge ka euceuk melongna ge. Cik nyedo atau Asia. Lamun aing masih sekolah, bayangkeun aing kelas sabaraha ayeuna. Mikir sia teh atuh. Mikir. Jika ngomong bukan ka urang da peureus. Hari itu nu maneh? Ah, ieu nu surat mah. Oh iya. Tuh da si itu mah nyingkah atuh pinter atuh kos maneh. Geus Geus nyaho nyari cicing we. Bager ieu mah. Tah, ari euceuk rek naon bieu teh ka dieu teh? Ayo euceuk rek naon ka dieu teh? Oh, pandai ka maneh. Rek naon ka urang? Aing ngapi obroleun we jeung maneh penting. Teu nang wae atuh belul henteu. Rek obrol naon? Sok ngaku sia duaan. Balung aing geus dibedahkeun. Tuh, atuh. Aing meng puluh tahun tah ngurus balong teh. Kali-kalina aing ngakan ayeuna bedahkeun ku sia. Dibedahkeun ku saha? Saha? Cek si Hancip ku maraneh ku duaan ku si Piteng jeung Suleto. Mau jumaahan. Maahan. Wah, waduh cek si Hancip maraneh teu nyumahan pasti mah nu aing. Si Acip teh jumaahan mah. Hah? Urang mah jumahan sok. Euceuk apa tuh nu kutbahna saha tadi? Saha sok. Nah jeung nanyakeun ka aing pan aing mah tara jumahan, aing mah awe ka jajaden sia. Poho. Mikir sia. Bener poho euy. Berarti ku manehnya. Heh apal? Si Hancip dahar jeung lauk. Berarti ku si Hancip lain ku urang, jeung ku si ieu. Nu balikna ku saha sia. Teu teuing da urang mah teu rumasa. Ngan si Hancip dahar jeung lauk. Nah, eta we kesimpulanna naon sok? Ah, aing mah teu percaya di mana aya maling ngaku kieu ye. Heeh, atuh da urangnya mun teu ngaku dah henteu. Sok aing ngamugaan baham eta bau naon sok. Ya anjing. Geus, bau naon? Bau jengkol kieu Oh, sia, berarti teh jeung sia. Ih, Bau sungut. heueuh bau sungut nu si eta mah. Berarti sadar Urang teu hahaha acan dek ngalamotan. Tapi nah bau jigong. Nya eta we beber euceuk jeung irung euceuk padeukeut. Tuh nya sia mah da masalah itu can anggeus geus ngaledek di aing nya. Gelut jeung aing sia.
Urang pokokna mah teu masa ngabedahkeun nya, da urang mah jumahan jeung si ieu. Yah, di mana maling aku? Ah, ayeuna mah kieu we cek meh. Heuh. Yuk, balik. Nah, Ayo masih sekolah. Siap, head. Kita sarapan sa kolot keur ngomong teh kada maranan tong. Ya. Daleuk. Ya aing di naon uang episode tuluy we nyarekan bebenyit. Marah naon nya?